naon. Jadi apalah biogi aja kan. Oh bener, tinggali pak pengaruh media budak SD. Bani tuh apal oyo teh naon tapi nyanyi budak. Pak Ustadz, pak guru, ka oyo. Nyahuan budak. Nuki dikerem di WC, apalah budak om. Ya Allah ya Rabbi. Mata punten ajengan abdi mengimbangi saat ini teh. Tadi teh ayah ngahleang ku sholawat, kenapa? Ini saya seneng pak, kenapa? Mengimbangi. Halo? Oh, gitu mengimbangi. Mata cingnya ka santri anu hadroh teh bu. Pak kerja di santri mah aya onangan teh luar biasa atuh. Tahlil cek aja nanti. Wah pak, dina saku teh rokok. Heh baheula, lain ayeuna baheula.